Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun, sampurasun. Wargi-wargi baraya, pecinta dongeng Sunda anu dimana bae ayana alhamdulillah. Kalayan kudrat ilahi robbi qodaratinu maha kawasa urang sadayana tiasa ditepang dangu deui. Sareng simkuring kang tile dina acara carita Sunda tanapi dongeng Sunda. Yaeta urang neraskeun hanca carita anu katunda dina judulning carita awewe kajajaden. Anu mana ieu carita teh hasil buah karya atanapi karangan Amburos ti Palihan Bandung. Kasugri kaum dangu dina jujutan hanca carita anu katunda. Pedaran kang tele kasapih kuanci dina mangsa medarkeun kayaan alam pasosore nyatana ka Nyi Sarah katut salakina anu katelah Sarkum harita teh nuju ngobrolkeun ngeunaan hayam jago anu dipasihkeun kumaana anu tayalian eta teh makna Sarkum atanapi mitohana Nyi Sarah meureun nya. Kumaha atuh mitra lajenganana ieu carita. Sumangga mitra langkung paos nama urang sami-sami Bandungan deui ku sadayana. Nyaho gatu ari keukeuh mah kitu. Kun bae urang tawarkeun ka si Oding lamun teu salah mah basa 2 poe ka tukang manehna neangan hayam jago beulieun. Nya susuganan we daek meuli ku harga anu rada mahal. Ngarah aya sesana keur nambahan bubutuh sapopoe. Ari kahayang mah kitu abdi oge Kang. Susuganan we Kang Oding daek meuli ku harga anu mahal. Lantaran hayam jagona oge meuni jelug. Ya rigus dibikeun mah kun wae engke urang cokot hayamna. Tembal Sarkum barigap kana teko curulung nyician cai kana cangkir. Regot nginum geus kitu jung nangtung muru kana panto. Bareng jeung kitu aya saurang mojang anu datang umurna kira-kira aya kana 17 taun. Keur meujeunna rumaja putri. Ari datangna teu lengoh tapi bari ngelek hayam jago anu sukuna geus meunang nalian da puguh bisi leupas. Kang, taya cenah hayam ti emak. Ceuk eta mojang saenggeus aya di lawang panto. Sor ngasongkeun hayam ka Sarkum. Nuhun atuh Tin. Boro satadina marek dicokot ka ditu hayam teh. Tapi ku Titin ayeuna kaburu dianturkeun. Walon Sarkum bari nampanan hayam ti eta mojang anu ngaranna Titin. Nya eta adina Sarkum anu ngan hiji-hijina. Lantaran maanah mah anakna ngan ukur boga 2. Nya Kang ku abdi buru-buru dikadiekeun sote lantaran cek mah bisi kaburu sore teuing. Apan ku akang gancang dijual. Nya bener Tin. Keun atuh ayeuna ku akang urang tawarkeun ieu hayam teh ngarah tereh jadi duit. Keur nambakeun budak. Nya sok atuh ka ditu Kang. Sarah, ke akang rek nepungan heula si Oding nya. Ceuk Sarkum ngareret ka bojona. Sedengkeun Nyi Sarah ukur unggeuk. Geus kitu jerut Sarkum turun kaburuan. Satuluyna leumpang ngagedik bangun rusuh rek ngajugjug ka imah Oding niatna rek nawarkeun hayam jago. Ceuk kumaha si Ujang teh? Cenah can aya mendingna. Tanya Titin bari melong ka Nyi Sarah anu keur nangtung di lawang panto. Nya puguh oge acan Tin. Masih kitu we budak teh estuning meuni mata kariwang. Komo lamun dina wanci peuting budak teh ampir tara bisa reup sare. Sok kitu we terus ceurik paling jempe oge ukur sakedeung. Nyi Sarah ngajelaskeun kayaan anakna. Ngadenge kitu kalaca Titin unggah ka imah rek neang budak.
Sabot keur kitu hing kadenge sora budak ceurik teu jero kamar. Nya geuwat Nyi Sarah ngaleos muru ka anakna anu kakaranya-nyaring. Ari Titi nuturkeun tukangeun rek nempo kaayaan anu jadi alona. Kasugri kaum dangu. Cag urang tinggalkeun heula kaayaan di imah Nyi Sarah. Ayeuna urang tuturkeun heula Sarkum anu keur ngajugjug ka imah Oding sobatna. Teu kacatur di jalana urang kocapkeun bae geus nepi kanu dijugjug. Kasampak harita Oding keur diuk ngabaheuhai ditepas bangun anu keur salese pisan. Nya barang nempo aya anu datang kaburuan imahna. Oding langsung curing hak padona mencerong ka Sarkum anu kakara datang bari ngelek hayam. "Olo rek ka mana kum? Geuning ngekelek hayam jago, jeung na deui meni hade kitu hayam teh jelug euy. Nah harek diadu kuna tanapi kumaha teh?" Tanya Oding jung nangtung. Juru turun kaburuan bari melong ka Sarkum. Aduh, syukur Oding geuning maneh kur aya di imah euy. Kuring ngelek hayam teh lain rek ngadu euy. Oh, da teresep kana ngadu hayam mah karunya watir. Datang tuh nyerieun hayam oge atuh euy. Ya terus rek naon atuh dibawa? Puguh ieu hayam teh rek dijual. Tapi kitu oge kapaksa lantaran kuring keur butuh ku duit. Jadi daek teu daek wayahna we ieu hayam teh kudu dijual. Sok padahal ngan ukur hiji-hiji na. Oh, da teu boga deui. Oh, jadi rek jual hayam. Tapi naha beut dijual euy naha teu lebar. Apan ieu hayam teh sakitu hadena. Tapi sigana mah ieu hayam teh anu indung maneh nya. Sababangkukna ku kuring oge geus kungsi ditawar. Tapi kumaha maneh teu dibikeun lantaran nyaah cenah basana mah. Tapi naha ayeuna ku maneh beut rek dijual Sarkum? Tanya Oding bari neuteup ka Sarkum anu keur nangtung bari ngelek hayam. Nya bener ieu hayam teh anu indung kuring. Nya satadina mah moal dijual eta oge lamun teu butuh duit mah. Ngan bubuhan kuring butuh pisan keur nabakeun budak. Kapaksa dijual heula. Keun ke lamun geus boga milik rek meuli deui we hayam anakna. Keur kukuteun emak mah. Da geuning sok resep ngukut ingon-ingon boga kolot teh. Oh gitu. Nah sabaraha rek dijualna eta hayam teh euy? Oding nanyakeun harga hayam bari ngusapan tonggongna. Ari hayamna ketempo culang cileung kawasna hayang leupas. Lamun rek dibeuli ku maneh mah kop bae lah 12. Wah 12 mah mahal teuing atuh Sarkum. Nya teu mahal atuh sakitu mah euy. Lantaran sok we tempo atuh apan sakitu gede jeung jelungna ieu hayam teh. Ceuk Sarkum bari jeung ngajungjungkeun hayam anu karasa meuni ampeg. Ya tapi dewek teu boga duit ari kudu sakitu mah euy. Tapi lamun 800 mah nyakeun bae lah ayeuna rek diduitan. Tapi eta oge rek nginjem heula duit pamajikan. Wah nya ulah ari 800 mah. Cing karunya we atuh euy. Nya hitung-hitung dulungan we ka sobat anu keur susah. Oh, tapi kuring oge lain teu karunya jeung teu hayang nulungan ka maneh teh kum. Tapi da memang bener ayeuna mah kuring teh teu boga duitna. Ari kudu 12 mah atuh. Tah dina saku aya oge 300. Aduh, cing karunya we atuh euy. Cing pangikhtiarkeun nya susuganan pamajikan atawa indung maneh bogaeun keur tambahna. Da geuning ari awewe atawa kolot masuk aya we duit tunda selap-selip. Sarkum kadenge ngomongna harita mending ngaleungis mata kuatir. Nempo kitu Oding ngarasa teu tega sababnya pisan kana kayan hirupna anu sagala warurat. Ya heuga tuh kedaguan sakedeungnya. Kuring rek ngomong heula ke pamajikan. Sugan atuh bogaeun duit. Tapi lamun eueuh mah kuring rek ngomong ka emak. Susuganan bogaeun peperanian ari kolot bah. Ceuk Oding terus ngaleos ka jero imah rek nepungan bojona. Ari Sarkum nungguan bae di buruan.
Gek diuk dina golodog bari nyeklan hayam. Tekung selila oding geus datang deui nyampeurkeun. Gek diuk gigireun Sarkum. Aya duit teh euy. Tapi naon? Tapi oge menang rereongan nginjem anu majeng pamajikan. Tapi kabehna aya 800 duit teh kumaha harek dibikeun atawa moal lamun sakitu hayam teh. Lantaran lamun leuwih ti sakitu mah eueuh deui duitna. Malum da geuning ari duit mah teu salilana aya. Keur aya tapi keur eueuh mah nya eueuh we sanajan geus dikorehan oge. Ceuk Oding kituna teh bari nempokeun duit anu lobana 800 perak. Ningali kitu Sarkum ngahuleng, kawasna mah keur mikir sabab satadina mah keukeuh hayang 1200. Tapi Oding ukur boga sakitu eta oge meunang nginjem sawareh. Nya teu naon atuh sakitu oge lah. Ari eueuh deui mah ding. Ya tapi kitu oge ari maneh daek Sarkum. Kuring mah moal maksa. Tapi ngarah teu panasaran mah, nya cobaan we atuh jik tawarkeun ka nu sejen. Sugan bae aya nu daek meuli ku harga anu leuwih mahal. Ceuk Oding nitasangkan Sarkum nawarkeun hayamna ka nu sejen. Saha nu nyaho aya anu butuheun sarata daek meuli ku harga anu leuwih mahal. Geus bae sakitu oge kope lah. Lantaran teu gampang geuning ari jujualan teh. Komo deui keur butuh mah. Sok inggis aya deui anu nawar ku harga anu leuwih murah. Jadi pek bae kadinya duitan. Ceuk Sarkum bari ngasongkeun hayam jago ka Oding. Sarta gap atuh ditampanan. Bener ieu teh teu nanaon lamun dibeuli ku harga sakitu. Tanya Oding bari ngasongkeun duit sarta gap ditampanan sup kana jero saku. Lah teu nanaon. Nuhun atuh nya ding. Kop kadinya kuring masrahkeun hayamna narima duitna. Sarta moga-moga cing mangpaat digunakeunna. Ya, kuring oge sarua nuhun Sarkum. Muga-muga bae anak maneh cing geura cager deui sarta cing cukup biayana. Ya, ayo atuh euy kuring rek baliknya. Teu karasa geuning waktu teh geus sore ieu teh. Bisi indung budak deudeupon. Mitra kaum dangu. Sarkum amitan ka Oding rek balik da puguh wanci teh geus maju ka sore. Samalah geus liwati bada asar. Sora tongeret geus reang disara dapat tembalan. Nya sok atuh ka ditu kum. Da memang geus sore geuning ieu teh jeung deui kuring oge rek maraban heula domba. Kawasna geus sarayangeun nyatu da geuning geus kadenge sorana pating berele. Tembal Oding bari terus juru turun kaburuan maksuna rek maraban domba. Ya bener geuning domba teh geus disarada. Ayo atuh nya. Geus kitu mah teu loba deui carita. Sarkum terus atuh ngaleos rek mulang ka imahna dijajabkeun ku paneuteup Oding nepi ka ngilesna. Sore harita langit bengras taya aling-aling. Tongeret reang disara dapat tembalan mata kelar jeung mata kuaas. Bubuhan kayaan pilemburan anu deukeut ka pagunungan. Hampir sakabeh urang lembur Cibubuay dina wanci kitu mah geus baralik di tempat pagaweana. Sararea geus aya di jero imahna sewang-sewangan, ngariung jeung kulawargana. Kasugri kaum dangu. Kocapkeun alam peutingna. Kayaan di Masarkum teu beda jauh jeung kayaan peuting kamarina. Di sabada wanci salat magrib anakna anu bungsu geus mimiti ngear deui ceuri. Ku indungna terus atuh diupah ape sangkan jempe bari jeung tuluy di ayun-ayun dibebenjaukeun.
Nepi ka cangkeng oge geus karasa cangkeul. Tapi budak teh tetep bae ngear ceuri. Awakna karasa nyongkap panas, kesa ngoprot saluar awak. Nya terus bae dikompresan deui cara tadi kalayan sabar. Kang Sarkum, kumaha atuh geuning budak teh temending pisan. Terus aya kana sababaraha peutingan kieu jeung kieu wae terus. Ceuk Nyi Sarah ngareret ka salakina anu keur ngajentul bari nangkep tuur. Nya duka teuing atuh Nyai, bingung akang oge. Tapi lamun Nyai ngarasa capek mah sok ka dieu budak teh urang pangku ku akang. Nya sugan bae repeh. Sok ka dieu sakali sewa ngarah Nyai bisa leureun heula. Ceuk Sarkum bari jung nangtung terus nyambat budak anu keur ceuri. Nya terus budak teh dipangku di ayun-ayun bari diusapan. Jep budak teh repeh reupeurem tuluy sare. Awasna mah ngarasa tumanina dipangku ku bapana. Nempo kitu Nyi Sarah ngarasa bungah gek diuk bari jeung mencetan tak-takna ku sorangan anu karasa asa semplak balas ku ngais budak. Jang Panji, jika ditu geura sare, lantaran geus peuting ieu teh jeung deui bisi kaberangan. Apa isukan rek sakola hidup teh? Ceuk Nyi Sarah ngareret ka anakna anu cikal anu harita keur diuk dina samak. Bari molohok nempokeun adina anu keur di ayun-ayun ku bapana. Kawasna mah Jang Panji oge milu ngarasa watir ka adina anu keur gering sarata ceurik wae. Jang, tong ngahuleng bae atuh. Sok geura sare ka ditu. Nyi Sarah nitah deui ka anakna sangkan gancang sare. Ngadenge kitu Jang Panji ret ka indungna jeung ka bapana sarta pok ngomong. Nya mangga tuh mak. Tapi abdi teh ngaraos karunya kasih Ujang ieu teh. Da geuning-geuring teh cager wae nah moalna naon kitu. Ceuk Jang Panji bari melong ka indungna. Atena kacida ngarasa watir ka adina. Sok sanajan umurna kakara 8 tahun tapi sakitu mah pikiranna geus rada ngarti. Nya moalna naon adi hidup mah. Keun da aya bapa jeung emak, lamun nyaah mah ka adi nya doakeun bae ku hidup. Sangkan si Ujang teh bisa gancang cager deui kawasa sari. Geus hidup mah teu kudu loba pikiran. Lantaran poe isuk si Ujang ku emak rek dibawa ka puskesmas. Ceuk Nyi Sarah bari ngusap sirah anakna. Katempo bangunnya pisan. Nya Jang, sok bae hidup mah geura sare geus peuting ieu teh. Keun teu kudu ngarasa hariwang. Da aya bapa anu ngajaga. Tembal Sarkum sarua nitah ka anakna sangkan geura sare. Sabab wanci harita teh geus beuki maju ka peuting. Samalah geus rek nepi ka sareureuk kolot. Nya mohon mangga atuh Pak. Jung Jang Panji nangtung leos muru ka kamarna. Koledag ngagoler dina dipan. Anu ditilaman ku kasur kapuk anu geus lepet jeung butut. Teu lila reup sare. Ari indung jeung bapana duana nacan aya anu sare. Sarkum nangtung bari ngayun-ngayun budak sedengkeun Nyi Sarah diuk nyarande kana bilik. Kaayaan peuting harita meuni jempling. Sora sasatuan leutik kaya ning jangkrik, gaang, cari cangkas anu biasa sok disarada teu kadenge sorana teuing kamarana. Tapi ti kajauhan mah hawar-hawar kadenge sora kohkol ratok ditakol. Kawasna anu ngaronda keur ngalider. Sarah, wayahna isukan lamun indit ka puskesmas teh moal dibaturan. Sabab akang masih kene boga hanca paculeun di sawah Pak RT anu can rengse. Jeung deui balikna rek rada sore isukan mah. Lantaran tadi dititah ku palebe sangkan mangalakeun kalapa di kebon anu belah kaler. Nya atuh susuganan bae menang duit leuwih keur bubutuh urang. Nya teu nanaon Kang ari teu bisa marengan mah.
Keun bae da abdi mah ludeung sanajan sorangan oge. Ngan pedah jauh hungkul meureun. Isarah ngawalon bari ngareret ka salakina. Terus ngarelek heai panonna katara geus ceuleuyeuk kawasna mah geus tunduheun. Tapi ceuk akang mah tong indit sorangan bisa aya nanaon di jalan. Ajak we si Titin da moal burung daekun geura. Terus lamun Titin daek nganter, kumaha anak urang anu dua kawasna moal aya anu nalingakeun atuh Kang? Apan jang Panji mah sakola. Tapi apan aya emanya sugan bae poe isukan mah moal nyaba ka mamana. Da kamari ngomong can aya anu nitah digawe. Tapi sangkan pasti mah keun ke bada subuh ku akang rek ditanyakeun heula ka emak. Nyatah kitu mending oge tanyakeun heula Kang. Jeung deui bener lamun indit sorangan masuk asa teu pararugu beuh batur ngobrol. Ceuk Nyi Sarah ngawalon bari jeung lelengutan panon katara beureum. Nempok kitu Sarkum karunyaeun lantaran tangtu bojona teh ngarasa capek jeung tunduh. Nyai, bisi geus ngarasa tunduh masuk ka ditu geura sare. Eta panon meuni geus ceuleuyeuk kitu. Keun bae budak mah da aya akang. Nya atuh abdi rek sare heula nya Kang teu kuat tunduh ieu teh. Jeung ngadeui meungpeung si Ujang sare muga-muga bae tibra peuting ieu mah. Walon Nyi Sarah jung nangtung koloyong asup ka jero kamar. Terus ngedeng reup sare meuni pules. Tapi teu lila geus sudang deui lantaran anakna kadenge geus ngear deui ceuri. Antukna mah koreja teuy hudang bari lulungu. Terus nyambat budak anu keur dipangku ku bapana. Terus diupahan sate kapola sangkan jempe. Dina peuting harita ampir parat nepi ka datangna wanci subuh, Sarkum jeung bojona teu bari sasare. Da puguh budak teu repe. Kajeun bisa sare eta oge ukur sakarejep geus hudang deui. Matak teu heran lamun sirah karasa lieur jeung balideug. Kasugri kaum dangu kocapkeun isukna. Rebun-rebun kene Sarkum geus juru turun ti imah bari manggul pacul leumpang ngagendig semurusu rek muru ka imah indungna. Anu maksudna rek nitah adina Titin sangkan marengan bojona indit ka puskesmas. Kabeneran poe eta mah maanah eueuh buburuhaneun. Jadi Titin bisa nganter Sarah pikeun mawa budak ka puskesmas anu tempatna kawilang jauh. Ya lamun seug disorang ku leumpang mah. Ari maanah ngasuh incuna anu dua Nyi Sari jeung Asmi anak Sarkum anu laleutik keneh. Sedengkeun jang Panji harita geus indit ka sakola. Gancangna carita wanci bada lohor Nyi Sarah jeung Titin geus baralik deui ka imah. Budak geus dipariksa sakumaha mistina ku petugas anu aya di puskesmas. Samalah geus dibere ubar pikeun nurunkeun panasna. Peuting eta mah parat nepi ka isukna budak bisa sare. Panasna geus mimiti rerep teu nyongkab teuing. Samalah sarena oge tibra. Nya puguh bae kayaan kitu teh karasana mata greug-greug kana hate. Lantaran gede harepan lamun anakna bakal tereh cager cara sasari. Sarkum sakula warga kacida ngarasa bungah jeung lugina. Kasugri kaum dangu. Ayeuna urang kocapkeun poe isukna. Nyai, geuning si Ujang teh sarena tibra. Kawasna mah terap obatnya. Alhamdulillah muga-muga budak teh singgura cagor. Teu kuat watir akang teh ningalina ari budak ceurik wae teh. Ceuk Sarkum samemeh indit gawe nyelang heula nempo anakna anu harita teh sare keneh.
Paromana katara bear marah mai sarta hatena ngarasa regreg. Nya Kang, alhamdulillah peuting tadi mah geuninganan bisa sare. Jeung na deui ayeuna mah awakna karasa rarep teu panas siga kamari. Nya syukur atuh akang kacida ngarasa bunga hari nempok itu mah. Kawasna budak maju kacagor merenannya. Matak jongjon rek barang gawe oge. Teu loba kamelangjong ka hariwang. Teu cara kamari karasa meuni asa teu pararugu pipikiran teh ari nempo budak kering mah. Rek itu rek ieu oge akang teh tetentrem rarasaan teh sieun kitu kieu. Puguh we atuh Kang ari nempo budak gering mah. Urang teh moal ngarasa tentrem, tapi ayeuna mah sing tenang we Kang barang gawe teh. Sabab budak katingalina geus aya parobahan. Nyi Sarah ngusapan tarang anakna. Samalah terus disimbutan ku samping kebat. Ari budak katingali meuni ngagebrak. Geus kitu Sarkum jeung Nyi Sarah kaluar ti kamar. Sarah, akang rek inditnya lantaran misi burang teuing. Rek ngagara paculeun di sawah saha akang teh? Tanya Nyi Sarah bari neuteup meuni antep ka salakina. Lain rek macul poe ayeuna mah. Tapi rek ngoret di kebon Bah Omon. Lantaran cenah rek di pelakan suuk. Ayo atuh bisi burang teuing akang rek indit. Kade barudak kaditu talingakeun. Nya Kang sok kaditu. Sarkum teu ngomong deui harita keneh terus ngaleos indit rek ngajugjug ka kebon Abah Omon rek mantuan ngored. Ari Nyi Sarah terus leos ka dapur dekul ngagoreng sangu keur sasarap jang Panji anakna anu rek indit ka sakola. Sedengkeun anakna anu dua baretah cicing di imah maana. Da puguh apet pisan kanini. Komo deui da sok diasuh ku Titin anu jadi bibina. Matak barudak teh kalah beuki baretaheun bae. Eta oge rajin sok datang nyampeurkeun ka imah indungna, tapi tara lila ngan ukur lamun ngajak ulin hungkul ka lanceukna anu cikal. Ari sore mah geus barosen ulin, sok gancang baralik deui. Da kitu kahayangna. Poe harita Nyi Sarah jeung Sarkum ngarasa tentrem hirupna. Tapi ngan hanjakal, regregna hate teu lumangsung lila. Sabab nincak poe isukna kayaan budak teh geus brek deui. Samalah ku ayeuna mah panasna kalah beuki nyongkam jeung beuki parna. Bibirna budak teh katara meuni gararing jeung semu geunteul. Nya puguh bae Sarkum jeung Nyi Sarah ngarasa hariwang. Sareta sateka pola ucelak eclok kaditu kadieu ikhtiar nginjeuman duit pikeun mawa deui anakna ka puskesmas. Saenggeus duit aya meunang nginjeum ti palebe, isukna budak teh kenceling dibawa deui ka puskesmas. Ayeuna mah inditna Nyi Sarah ngahaja dibarengan ku Sarkum. Gancangna carita, duanana geus narepi ka puskesmas sarta budak teh dipariksa ku mantri kasehatan. Tapi harita mah teu dibere obat kalah terus dititasangkan budak kudu dibawa ka rumah sakit. Sabab pihak puskesmas teu sanggup pikeun ngubaran. Da puguh kayaan budak teh geringna geus leuwih parna. Jadi tangtu kudu bisa menang parawatan anu sakumaha mistina. Malah harita keneh dianteur ku pihak puskesmas ka rumah sakit lantaran hariwang. Sabab lamun diantep sok bisi budak engkena teu katulungan. Kayaan sarupa kitu tangtu atuh eueuh pilihan pikeun Sarkum jeung Nyi Sarah. Ari ka anak kacidanya hayang ngubaran tapi teu boga biaya. Akhirna matak bingung teu manggih tungtung susah taya hinggana. Kang Sarkum, kudu kumaha urang teh ari geus kieu Kang? Ceuk Nyi Sarah ngomongna dumareuda cipanon murubut maseuhan pipina. Ate kacida ngarasa peurih jeung nalangsa. Sarah, cing sabar sarta cing gede hate. Ayeuna hirup urang keur dicoba ku pangeran. Urang kudu kuat jeung ikhlas sarta tumarima. Nya satekah pola akang rek usaha neangan biaya pikeun nabakeun budak.
Sarkum ngababaraha teh bojona anu keur ngusap cimata ku tungtung bajuna. Hate sedih jeung nalangsa lamun ras inget kana kayaan kulawargana. Tapi Kang, rek ikhtiar duit ka mana atuh? Sabab urang teh boro-boro keur mayar biaya rumah sakit. Keur sakaliun indit ka puskesmas oge apan meunang ngadadakin jeuman ti palebe. Nya bener kitu pisan. Tapi salaku manusia anu dibere akal. Tangtu urang teh kudu ikhtiar. Muga-muga bae dipaparin bong bolongan ku pangeran. Ceuk Sarkum harita diukna ngeser ngadeuketan bojona anu keur ngumbar cimata. Duanana dariuk dina bangku katempo Sarkum ngahruk sabab bakat ku bingung. Ari anakna mah keur dipariksa ku dokter di ruangan parawatan. Sarkum jeung Nyi Sarah dititah narungguan di luar. Bareng jeung kitu reket kadenge sorapan to kamar pariksa muka. Duanana langsung ngareret. Breh katempo aya saurang lalaki umurna ngora keneh make baju bodas dina beheungna ngagantung alat paranti mariksa. Nempo kitu geuwat Sarkum nangtung terus nyampeurkeun. Juragan dokter, kumaha kayan pun anak teh? Sarkum tumanya menihari weus-weus. Empo kitu dokter ngareret. Punten, bapak teh saha teh nya? Abdi pun Sarkum juragan dokter. Oh, Pak Sarkum. Pami telepat maramana pasien urang kali anu aya di lebet kamar pangintennya. Sumuhun daras juragan dokter. Murang kali anu di lebet kamar, eta teh pun anak. Kinten-kinten ayeuna kumaha kaya anak? Sarkum tumanya deui bangun anu geus teu sabar. Aya ngadenge kana keterangan ti dokter ngeunaan kayaan anu jadi anakna. Naha gering naon anu sabenerna budak teh. Lantaran kamari katempona kawas anu rek cager tapi ayeuna geus brek deui. Leres juragan dokter kumaha kayan pun anak teh. Kasawat naon atuh anu salaresna. Bingung abdi mah margi teu terang kana naon. Tanya Nyi Sarah nyaritana dumareuda. Jajantungna ngadadak jadi ratug teu puguh rasa. Sok inggis narima beja anu matak pikareuwaseun. Pak Sarkum kitu deui ibu. Satu acana sim kuring bade tumaros heula ieu teh. Nah tos sabaraha dinten lamina tuang putra teh teu damangna? Tanya dokter bari jeung melong menta jawaban ti Sarkum jeung Nyi Sarah. Ditanya kitu gancang Sarkum ngajawab kalayan jelas tur daria. Ya pami teu damangna mah kirang langkung tos aya panginten kana saminggu mah pun anak teh. Tah kitu juragan dokter. Ulu geuning tos rada lami ari kitu mah. Tah salami eta nah dipasihan landong naon wae atuh ku bapa. Nya dipasihan landong ti warung we atuh juragan dokter. Sareng landong anu biasa digunakeun di kampung. Samali makantos dijampe sagala rupi ku bah ukem. Margi sok bilih katumpangan boh kuno ti cai atanapi kuno ti jarian. Nanging sakitu tos dijampe oge weleh teu aya parobahan. Walon Nyi Sarah ngajelaskeun kayaan anu jadi anakna. Sarta taya anu disimbutan. Narima jawaban sarupa kitu, dokter ukur mesem samalah dina hatena hayang seuri. Nah satu acana teu kantos dibantun ka puskesmas ibu. Kantenan we dibantun ka puskesmas mah tilu dinten anu kapengker. Nya kawitna mah tos sakinten. Mung ayeuna pun anak teh kalah brek deui. Walon Nyi Sarah. Dokter anu mariksa ungut-ungutan ngabandungan kana carita anak kalayan daria. Lantaran kudu jelas heula kana riwayat pasienna. Pak Sarkum miwah ibu. Kumargi tuang putra teh panyawatna tos kawilang rada repot. Janten ayeuna kedah teh diopname di dieu. Supados kengeng pangobatan anu sakedahna atanapi maksimal. Tak kumaha pamikitun hakawidian. Ceuk dokter, mere keterangan sangkan anakna kudu dirawat di rumah sakit.
Eleh janten pun anak teh kedah diopname nya dokter. Tanya Nyi Sarah kawas anu kurang yakin karena keterangan anu bieu ditepikeun ku dokter. Samalah beungeut na katara pias, ate tagibur tepugu rasa, kawan tugeus kabayang ku dirina. Lamun seug anakna kudu diopname di rumah sakit, tangtu bakal ngabutuhkeun biaya anu lain saeutik. Oh, nah teu aya cara anu sanes juragan dokter? Tanya Sarkum nyoba-nyoba susuganan aya cara sejen sangkan anakna teu diopname. Teu aya pa Sarkum. Margi panyawa tuang putra teh kawilang tos rada repot ieu teh. Margi tos salami teuing panasna. Sarta salami ieu teu kantos keng pangobatan anu sakedahna. Oh, naon kasawat pun anak teh juragan dokter? Paminumutkeun hasil papariosan abdi mah. Rupina panyawa tuang putra teh tipes pa Sarkum. Tah ayeuna mah tos teu kedah seueur ngemut. Margi tuang putra kedah dirawat. Mangga perkawis sagala rupina ditaruskeun ka bagian administrasi. Tah mung sakitu heula keterangan ti sim kuring mah mangga atuh Pak dikantun heula nya. Ceuk dokter terus ngaleos muru ka ruangan anu sejen. Sigana mah rek mariksa deui kayaan pasien anu lainna. Ari Sarkum jeung Nyi Sarah, duanana keur sakedapan mah kala terus ngaharuleng bangun anu bingung ku pilampaheun. Tapi teu lila Sarkum sadar kana kaayaan. Lantaran sakumaha susah oge. Tangtuna teu hade ari kudu terus pating haruleng mah. Nya akhirna mah Sarkum ngoloyong indit ngajugjug ka bagian administrasi. Ari Nyi Sarah asup ka ruangan perawatan rek nempo kaayaan anakna. Sarkum rurusuhan datang ka bagian administrasi. Anu kacenekana keukeuh anakna anu bungsu teh kudu diopname sakumaha nu geus diterangkeun ku dokter. Harita keneh Sarkum kudu mayar pikeun biaya pendaftarana. Samalah dipenta duit gedena 10.000 pikeun biaya opname anakna salila 3 poe. Puguh bae Sarkum jeung Nyi Sarah kacida ngarasa bingung lantaran teu mawa duit anu gedena sakitu. Nya kapaksa atuh Sarkum teh rek balik deui pikeun ikhtiar neangan duit keur mayarna. Sedengkeun Nyi Sarah nungguan anakna di rumah sakit. Sarah, kade tungguan budaknya akang rek balik heula. Lantaran urang teh tangtu kudu ikhtiar duit pikeun biayana. Sarta kudu aya duit 100.000 keur biaya salila 3 poe. Tah kitu pamentana teh. Ceuk Sarkum samemeh indit ninggalkeun bojona. Anu harita keur ngumbar cimata bari neuteub kana beungeut anakna anu katempo sepa. Mitra. Cageula ieu carita urang tunda heula. Insyaallah kin urang lajengkeun deui. Hatur nuhun kana naon rupi peratosana wilujeng kantun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.